Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngawalona waalaikumsalam. Sanes waalaikumsalam. Tapi waalaikumsalam. Tah ya sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Naon hartosna. Segala puji bagi Allah, bukan bagiku, tapi bagi Dat yang menciptakan aku. Kalimat alhamdulillah teh kalimat yang menjelaskan bahwa kita sadar semuanya terjadi, semua nikmat yang kita terima itu asalnya dari Allah. Sanes kempal gitu, tapi dikempalkeun ku Allah. Kedah tumbuh kesadaran eta. Sanes kadieu tapi dikadieukeun ku Allah. Sanes salamet tapi disalametkeun ku Allah. Sanes beunghar tapi eta alhamdulillah. Alhamdulillah. Cek. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamda syakirin. Asyhadu an la ilaha illallah ilahul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Bapak Ketua DKM, Bapak RW, Pengatur waktu penyiap acara, sadayana warga hormatan sim kuring. Mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Cek. Jelas, Bu? Hari dikir teh naon? Dikrullah. Hartosna bodang, Bu. Emut Allah. Aya hadis majalasa qaumun yadhkurunallaha ta'ala fayakumuna hatta yuqalu lahum qumu qad ghafarallahu lakum dunubakum wa budilat sayiatukum hasanat. Tidaklah duduk suatu kaum lalu mereka berzikir selama duduknya kepada Allah sampai berdiri, melainkan dikatakan oleh malaikat, berdirilah kalian, sesungguhnya Allah telah mengampuni dosa-dosa kalian dan Allah telah mengganti keburukan-keburukan kalian dengan berbagai macam kebaikan. Nah, itu janji Allah untuk orang-orang yang duduk di majelis dzikir. Jadi kalau tadi kita datangnya bawa dosa, nanti pulangnya Allah ganti dengan ampunan. Jika tadi kita kesini datangnya bawa keburukan, pulangnya nanti Allah ganti dengan berbagai macam kebaikan. Mun tadi sumpingna nyanak hate anu teu enak, teu tentrem, keuihna digentas ku Allah dengan ketenangan. Mun tadi kadieuna nyanak panyakit, keuihna ku Allah didamangkeun. Kayak orang buktoskeun nya. Bagi orang yang punya penyakit kayak orang buktoskeun. Geuning anggarkeun bisa jadi nanti pulangnya dikasih cara, dikasih obat sehingga nanti penyakitnya sembuh. Yang tadi kesininya bawa hutang, pulangnya nanti Allah lunaskan atau dikasih cara untuk melunasinya. Mali pami aya manu jomblo tadi kadena uih-uih tengket teh gaduh we jodoh. Nikah langsung moal da kudu nyewa heula gedungna, naibna kudu dipesen heula. Dipasihan pijodoheun. Pokona manu ka dieu gaduh
rupi-rupi kawanan kayak wihna digentos ku rupi-rupi kasaya. Jadi sumpingna nyanak dosa, wihna nyanak ampunan, sumping nyanak kawanan kayak wihna digentos ku rupi-rupi kasaya. Sungguh pertukaran yang sangat menguntungkan. Mun ngagentosan dosa ku ampunan, ngagentoskeun kawanan ku kasaya. Kan pertukaran anu menguntungkan. Cek atas data lagi saya kap begitu kira-kira hari zikrullah teh emut ke Allah, sadar bahwa semuanya dikendalikan Allah. Aya keterangan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, hanya dengan mengingat Allah hati bisa jadi tenang. Jalmi anu teu damang, anu resah karena penyakit, bakal tenang saat ingat dia punya Allah dat yang maha penyembuh. Jangankan cuma menyembuhkan, orang yang mati saja Allah hidupkan, mudah. Kita saja dulu tidak ada lalu Allah jadikan, itu mudah. Kalau Allah bisa melakukannya, mudah baginya untuk hanya sekedar menyembuhkan penyakit kita. Ada mangkeun kekeongeun bisul entengeun apa gitu. Masalahna urangna iman gitu. Orang yang resah memikirkan hutang, memikirkan masalah, itu akan tenang ya saat dia mengingat Allah, menyadari bahwa aku punya Allah dat yang maha berkuasa. Jika Allah bisa menciptakan langit bumi dengan segala isinya, lalu apa susahnya bagi Allah untuk hanya sekedar membereskan masalah-masalah kita. Hanya saja kitanya iman atau tidak, itu saja. Amuntak leres diperyogikan dikir teh. Cuman salib kedah paham heula kumaha ngoperasikeunana, jangan seolah-olah dikir dengan kehidupan teh misah, dikir-dikir dagang-dagang gitu. Padahal mah dikir mah konsep supaya kita hidupnya tenang, supaya aktivitas kita berjalan lancar, supaya dalam berbagai aspek kehidupan teh hati selalu nyambung ke Allah. Hudurul qalbi ma Allah. Nyambung we. Da moal nyari hate, diobrolkeun ku batur ge pamit zikrullah, pamit teras hatena nyambung ka Allah. Aya nu ngobrolkeun teh nu katingali teh sanes nu ngobrolkeunana, tapi langsung ya sadar ieu teh Allah nuju marsihan dosa abdi ngalangkungan si A, si B dan orang-orang yang Allah kehendaki lainnya. Jadi geus teu katingali makhlukna mah, nu katingali Allah we nuju ngabersihan dosa abdi. Engke pami macet di jalan henteu biasa we manah teh tenang. Karena ningali Allah yang lagi menjagaku dari kecelakaan, gitulah. Jadi tenang manah teh. Upami teras nyambung ka Allah. Bade naon heula dikirna teu kedah sadayana. Nu penting paham ke diamalkeun di luar pangaosan. Afdhalul dzikri la ilaha illallah wa afdhalud du'a alhamdulillah. Ta eta heula we. Pangsaesana dikir teh la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Kenapanya banyak masalah, sebagian orang hidupnya teu lancar, padahal usaha nama kayeng da ngadoana ge peurembeun ta. Bekerjana keras banget, mungkin bukan salah kerjanya, tapi salah hatinya yang belum lurus kepada Allah, tapi dia tidak sadar. Urang ngawitan wae ku la ilaha illallah non hartosna tidak ada Tuhan selain Allah. Siapa Tuhan teh? Dat yang bisa membereskan masalah-masalah kita. Dat yang maha berkuasa. Dat yang menciptakan langit dan bumi. Dat yang bisa menjadikan apapun sesuai dengan kehendaknya. Jika dia sudah berkehendak pasti jadi. Jika Allah menghendaki lunas, kamu gaduh sametan ya pilih aya, pasti lunas. Dengan atau tanpa uang. Urang mah tenangna ku artos sanes ku Allah. Mun gaduh artos, rarai teh benten. Gaduh sareng teh gaduh artos benten. Jadi seolah-olah pangeran urang teh artos. Dan sebagian orang memang ada yang menganggap demikian.
Sagala ge kudu ku duit beres. Jadi loba jalma anu neneangan duit teu neneangan Allah. Kamari sareng abdi sareng PDKM nyarios ngadongeng gitu sakedap. Biasana anu gaduh sametan kan sok ditaros gaduh sametan mang paling ditu mang we gaduh tos lunas teu acan. Kunaon can lunas teu gaduh artos. Mun gaduh artos lunas pasti. Jadi nu ngalunaskeun hutang teh duit lain Allah. Mentak loba jalma anu neneangan duit tapi teu neneangan pitulung Allah. Terus gaduh bumi can ngontrak keneh. Nah can boga tuh teu boga duit jang meulina. Kala mun boga duit bakal boga imah bakal boga pasti. Jadi anu bisa membuat dia punya rumah teh uang bukan Allah. Mentak tidak heran banyak orang-orang yang mencari uang tapi tidak mencari pertolongan Allah. Bahkan ada sebagian yang menganggap Tuhana uang, menuhankan uang. Aya kan sering kuping sagala ge kudu duit boga duit mah. Para abdi gaduh bumi teu artos. Sebagian orang yang angkat ke Mekah teu gaduh artos. Aya we nu pangmayangkeun. Aya jalmi anu gaduh hutang lunas hutangna padahal teu gaduhan artos. Aya teu? Aya. Jadi sanes artos nu ngalunaskeun hutang mah tapi tak ieu ya. Jadi sebelum kita berdoa, bersihkan hati dari segala sesuatu selain Allah. Jangan ada harapan sedikit pun kepada selain Allah. La ilaha illallah. Jadi buat teh waka ngadoa sebelum benar-benar hati bersih. Kumaha ngukurna? Saat hati tidak ada harapan kepada siapapun kecuali kepada Allah. Kieu atuh gambaranna nama. Urang nujuna kapal terbang. Kapal terbang. Kabayang, Pak? Kapal terbang. Terus tiba-tiba sep bensin. Nya ngadongeng ieu mah. Ibaratna ieu mah. Jatuh tak kapal terbang teh sup sok bade nelpon ka saha ka Pak RT ka Pak RW ka Pak DKM aya harapan ditulungan ku saha Pak kada dibayangkeun deui engke di bumi sot nuju jatuh tak dina hate urang bade nelpon ka saha bade ka mertua atau ka jagoan anu diandalkeun ku urang selama ini mah enggak moal aya harapan ka saha kecuali ka saha. Kita saat itu tidak akan ada harapan ditolong oleh siapapun kecuali oleh Allah. Walaupun panangan nyepeng ta ieu. Nyepeng kana tihang kieu. Tapi bukan berarti berharap kana tihang. Anu nyepeng kana kursi malah aya kana bujur ibu-ibu ge teu haja kieu dan nuju kawer. Sanes berarti berharap kepada apa yang dia pegang, walaupun dia memegang tiang, memegang kursi dan memegang yang lainnya gitu, tapi hatinya berharap hanya kepada Allah. Kabayang teu? Hatena berharap hanya kepada Allah, hanya Engkau. Temukan kondisi hati yang hanya Engkau yang bisa menolongku. Ari kitu mah boga hutang masih keneh kabayang sawah. Ngajual sawah ge lunas. Walaupun nanti Allah memberikan pertolongannya melalui sawah yang kita miliki, melalui uang walaupun. Tapi hakikatnya mah ada ku Allah we ditulungan. Jadi kieu nya. Upami orang gaduh peryogi artos lah, aya nu nagih. Itu setan otomatis nawisan. Naros. Setan teh otomatis langsung naros. Di mana duitna? Acan ge kajawab, setan geus nemongkeun, aya motor, aya mobil, aya jualeun, aya mertua, aya bank dan sebagainya. Agar kita tidak berharap kepada Allah. Ditanya heula ti mana, tuluy ditemongkeun we makhluk-makhluk lainna supados teu emut ka Allah, emut ka makhluk, tenang we lah. Kang Kalung pun bojo ge aya 2 kilo. Tinggal ngajual eta beres. Kan sok kitu tenangna teh. Tah ieu, tenangna teh ku makhluk. Ciri-ciri jalmi anu tidak hatena telempeng ke Allah mah tenang hatina ketika menghadapi masalah tapi bukan karena ingat kepada Allah, ingat kepada makhluk. Tenang ge na rekening aya. Jadi henteu ke Allah. Halo. Sampai di situ sadar teu selama ini ada yang kita harapkan selain Allah. Tah eta teh kedah dibersihan. Jilaul qulub, pembersih hati teh la ilaha illallah. Ibu sareng bapak apa menuju ngawirid la ilaha illallah manah kumaha? Ingat kana hutang ya. Ingat kana sagala. Cobi kieu. Cobi uih deui la tidak ada ilaha
Tuhan illallah kecuali Allah. La teu aya ilaha pangeran illallah angin saha pangeran teh dat yang bisa menjadikan apapun sesuai kehendaknya, dat yang menciptakan kita dan semua makhluk yang lainnya. Jadi la tidak ada ilaha mun gaduh sametan mah teu aya nu tiasa ngalunaskeun hutang abi angin Allah gitu. Wirid la ilallah kamu nu gaduh sametan mah. Leres teu? Tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakitku kecuali Engkau ya Allah. La ilaha illallah kanggo nu gaduh panyawat. Jadi Tuhan teh dat yang bisa menyembuhkan penyakit kita, Tuhan dat yang bisa melunasi hutang-hutang kita, Tuhan dat yang bisa membereskan masalah kita, Tuhan dat yang bisa memenuhi apapun yang kita inginkan. Jangan ada harapan kepada siapapun kecuali kepada Allah. Makanya lamun dagang teu payu geuningan sok aya teu payuan. Nah, ketika itu Allah tengah mengajarkan kita tidak boleh berharap rezeki kepada pelanggan. Atau setelah berbuat kebaikan itu mereka tidak mengucapkan terima kasih. Itu Allah mengajarkan agar kita tidak berharap apapun walau hanya sekedar terima kasihnya orang. Itu setiap sering Pak diajarkan ku Allah kan orangnya tengeh. Telat kantosan kajantenan eta mah telat. Geus we unggal ta salat la ilaha illallah. Teu aya nu tiasa meresan masalah abi angin Allah. Tiada Tuhan selain, nah, berarti tidak ada yang bisa membereskan masalah abdi kecuali cobian. Enakeun pami kitu mah sesuai gitu jeung kasus anu dialami ku urang. Pami jalmi nu gaduh sametan la ilaha illallahna kumaha? Mulut la ilaha illallah dina manah katakan tidak ada yang bisa melunaskan hutang-hutangku kecuali tidak ada yang bisa melunaskan hutang-hutangku kecuali Allah. Malunasku balong, malunasku mobil, malunasku motor, malunasku mitoha, malunasku bank, bahkan malunasku artos. Ilallah kecuali dilunaskeun ku Allah. Mohon gitu. Panjang teuing gitu mah. Jadi piceran Pak. Moal lunas ku nanaon oge kecuali ku Allah. Moal lunas ku sakabeh perkara anu ku urang sok dianggap eta perkara bakal ngalunaskeun hutang urang gitu mun gaduh hutang. Nah jadi karena hutang ya. Digana aya nu gaduh sametan di dieu. Mohon gitu, jadi la ilaha illallah teh teu aya nu tiasa ngalunaskeun hutang abi angin Allah eta pami gaduh sametan. Pami jalmi gaduh sametan bade nyuhunkeun lunas ka Allah teh tah kitu heula mimitina teh ulah waka nyuhunkeun lunas. Bersihkeun heula hate dari makhluk tina sawah, tina artos jeung tina anu sanesna. Kieu mun diponokeun mah la ilaha illallah teh hanya Engkau yang bisa melunaskan hutangku gitu. Pami nu gaduh panyakit hanya Engkau dina manah mulut la ilaha illallah manahna ngucapkeun hanya Engkau yang bisa menyembuhkan penyakitku. Jadi lain salah obat, lain salah dokter, salah hatena telempeng ka Allah, masih berharap disembuhkan ku dokter, ku obat dan lain sebagainya. Matak bersihkeun ayeuna di dieu. Hartos ya anu nuju pasea rumah tanggina kumaha kalimat dina manahna mulut mah la ilaha illallah dina manah mah dina manah hanya Engkau yang bisa menenteramkan rumah tanggaku. Moal tentrem sing ku bapakku mitoha ge ku ajengan ge rek teu ku Allah ditentremkeun mah. Geuning kamari eta jadi tentrem disumpikeun ku Pak RT nya tadi ditentremkeun mah ku Allah ngalangungan Pak RT sabab RT mah. Sabab RW mah, sabab DKM mah. Hakikatna mah saha? Ada ulah mentok dina sabab. Kudu dugi karena kamu sabib kanu nyain sababna. Mohon gitu Pak. Pami dikantunkeun sepuh sok nangis, emut kana naonna? Karena kabageuranna nya, karena kanyaahna nya. Tah mun mentok teh pikeun teh sirik eta teh Pak. Teh emut ka Allah anu geus nyaaheun ka urang ngalangkungan sepuh gitu. Da anu nyaaheunna nama Allah. Ngan ngalangkungan orang tua urang. Eta alhamdulillah. Tah wihdi kana la ilaha illallah we. Kanggo jalmi nu teu acan gaduh jodoh, aya di dieu teu acan jomblo. Ha eta. Jadi la ilaha illallah, mulut la ilaha illallah manahna tak ada yang dapat memberiku jodoh kecuali Allah. Hanya Engkau yang bisa memberiku jodoh. Abi mah sagala gaduh, penyakit gaduh, hutang gaduh. Rumah tangga pasea wae. Kumaha komplikasi gitu. Hanya Engkau yang bisa membereskan
semua masalahku gitu we anu complication segala aya. Siap tiksa pemungkesan heula. La ilaha illallah, hanya dalam hatinya hanya engkau yang dapat membereskan masalahku. La ilaha illallah, katuturkeun teh kumaha? Sakatu sareng mulut heula, hanya engkau, la ilaha illallah, hanya engkau. Kunaon teh hanya Allah yang bisa membereskan masalahku. Upami kitu Allahnya juga pihak ketiga. Allahnya juga di mana gitu. Upami hanya engkau, itu Allahnya pihak kedua. Kita tengah berkomunikasi dengan Allah, menumbuhkan kesadaran bahwa kita tengah berkomunikasi dengan Allah. Benten kok gerak. Hanya Allah yang dapat membereskan masalahku dengan hanya engkau ya Allah, hanya engkau ya Allah. Hanya engkau yang dapat membereskan masalahku. Nanti akan lama-lama akan tumbuh perasaan sangat dekat sama Allah. Itu hanya engkau, maksudnya ke Allah. Enggak, hanya engkau yang dapat membereskan masalahku. Cobi 3 kali. Hanya engkau yang dapat membereskan masalahku. Hanya engkau yang dapat melunaskan hutang-hutangku. Hanya engkau yang dapat menyembuhkan penyakitku. Hanya engkau yang dapat menenteramkan rumah tanggaku. Hanya engkau yang dapat menyolehkan putra putriku. Hanya engkau yang bisa menghentikan suamiku dari kebiasaan memancing terus, gapleh terus, colengan terus dan sebagainya. Hanya engkau yang bisa mensolehahkan istriku. Hanya engkau yang bisa melancarkan usahaku. Hanya engkau yang dapat memberiku rezeki. Terus kita lami-lami mah bersih sehingga tidak berharap kepada siapapun kecuali kepada Allah. Tapi udah kada sering. Mengatur salat betiru-tiru we nu diajar mah la ilaha. Mangga wihan deui. Anu enak mah sesuai kasusna. Mun gaduh sametan hanya engkau yang bisa melunaskan hutangku. Mun gaduh penyakit hanya engkau yang dapat menyembuhkan penyakitku. Mun anu rumah tanggana tenang hanya engkau yang dapat menenangkan, menenteramkan rumah tanggaku. Kanggo suamina anu sok anu sok gapleh colengan, hanya engkau yang bisa mensolehkan suamiku. Itu. Paham ya? Coba kira enak sok. Kayak di luar bakal katinggaling ke parobihanana. Asal orang serius. Siap. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
illallah, la ilaha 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 illallah. Tos istirahatlah aya nyambung teh biasanya diajar pabelit keneh hese keneh nyarios dina mana teh tuman teras we aya teh biasa teh mulut gitu hati gitu aya karaos. Jadi hanya Allah yang bisa memberi kita rezeki, sanes pelanggan, sanes orang tua dan bukan yang lainnya. Terus aya nu naros naon atuh fungsina usaha kan mal aya nu tiasa ngalunaskeun hutang urang anging Allah, mal aya nu tiasa masihan artos ka urang anging Allah. Terus naon atuh sok dagang ka pasar, sok bisnis, eta mah pedah diparentah we ku Allah, kaya la maujuda la ma'buda dan sebagainya. Kunaon atuh sok lalanongkan hanya Allah yang bisa menyembuhkan penyakit urang mah. Pedah we diparentah ku saha ku Allah. Jadi engke nanti lamun terus ada kesadaran bahwa hanya Engkau yang bisa menyembuhkan penyakitku, lalu nanti efeknya akan hanya kepada Allah saja kita berharap disembuhkan gitu. Terus kayak pertarusan. Terus naon fungsina lalandong, pedah we diparentah ku Allah. Bari anggar miharap sembuh mah ku saha ka Allah. Jadi jasad mah papaeun-paeun sareng makhluk, hate papaeun-paeun sareng Allah. Jadi awak mah ka pasar gitu, tapi hate mah ka saha? Transaksi mah sareng pelanggan, hate mah berharap rezeki ka saha? Engke teh endingna kitu sehari-hari teh. Jadi geus teu katingali makhlukna nu aya Allah we kitu. Ieu mah ningali makhluk, hate mah ningali Allah tak kitu. Engke teh upami teras la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la efekna engke tos teu berharap ka saha?
Anger upaya mah dijalankan da eta mah perintah Allah. Jadi berusaha teh hanya sebatas menjalankan perintah Allah, bukan dalam rangka bersandar karena usaha urang. Kunaon Pak ka pasar icalan ngarah menang duit mun tepikeun kadinya, para tepi kana hate berarti bersandar karena amal. Ngarap duit karena amal urang gitu. Atawa engke ngarap duit ka pelanggan kan sirik eta teh. Urang berharap sesuatu kepada selain Allah kan sirik. Sok kira ayeuna introspeksi, kunaon make sok didamel? Hayang duitnya. Piraku teh hayang duit. Engko lamun teu digaji alim, didamel teu digaji alimnya. Berarti bener eta mah hayang artos. Wios hayang artos wios. Asal harapan ieu teh ka saha? Ka bos, ka pelanggan atawa ka Allah. Tinggal minahkeun taroki itu, pindahkeun harapan ka ti makhluk ka Allah. Kunaon ka pasar? Hayang dipasihan artos ku Allah gitu jawabna teh. Kunaon ka dokter? Hayang didamangkeun panyawatna ku Allah gitu. Kunaon tuh ka dokter? Pedah dipiwarang ku Allah kan hayang dicageurkeun ku Allah. Atuh kudu nurut ka Allah, kudu berusaha teh. Paham Pak, Bu? Ngartos teu? Teraskeun deui, sing anteng ya. Biasa teu mulutna la ilaha illallah, dalam hatinya hanya engkau. Hanya engkau nu penting nama, hanya engkau nu penting nama. Engke neraskeun nyalira da. Hanya engkau, hanya engkau, hanya engkau gitu. Engke neraskeun nyalira sesuai dengan kebutuhan orang. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, ha illallah, la ilaha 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 illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ibu, siapa orang yang akhir kalimahnya la ilaha illallah maka masuk surga. Maksudnya siapa orang yang kan tidak harus diucapkan. Kalam teh kan aya kalam dengan mulut itu namanya ucapan, aya kalam dengan otak itu namanya pikiran, kalam nyarios ku hate itu namanya perasaan. Anu inti nama perasaan, siapa yang dalam hatinya tidak ada sesuatu selain Allah, siapa yang hatinya tidak berharap kepada siapapun di akhir hayatnya, siapa yang akhir hayatnya hatinya tidak berharap kepada siapapun kecuali kepada Allah, maka masuk surga. Upami ucapan ieu kumaha anu teu tiasa nyarios, itu bisa nyebut la ilaha illallah, tapi hati anu bersih dari segala sesuatu selain Allah, maka masuk surga. Upami di dunia sahajalmi anu dina hatena tidak berharap kepada siapapun kecuali kepada Allah, maka kalau ditolong dibereskan masalahna tenang we. Dan teu tenang mah makhluk aya harapan-harapan ka makhluk. Sieun teu ditulungan, sieun teu dibantuan, sieun teu diperhatikeun, itu yang bikin capek mah aya makhluk, nyamutan makhluk. Pami hatena geus teu aya makhluk, hanya Allah saja, berharap hanya kepada Allah saja. Udah tenang hati teh karena yakin Allah mah selalu menolong, selalu memperhatikan, selalu menjaga. Nah gitu. Ya mah latihan Bu di dieu mah. Engke nyalira di bumi raos la ilaha illallah. Sendiri berasa gitu ngarenyedna teh. Ya mah latihan heula we. Paham tapi Bu konsepnya tah kitu la ilaha illallah teh hiji kalimah anu sakedah nama maresihan hati urang dari segala sesuatu selain Allah. Jadi meresihan harapan kepada selain Allah. Jadi tidak berharap kepada selain Allah, tidak menuhankan kecuali menuhankan Allah. Tidak taat kecuali kepada Allah. Engke eta mah detail nama aya nama eta we heula. Utamina kanggo nu garudu sametan penting ya teh. Ulah langsung ya Allah lunaskeun utang abi ulah. Pilih aya harapan ka salian teh Allah. Beresihan heula eta. Jika kieu tuh urang naik kapal, kabayang teh Bu, naik parahu sareng keluarga, naik parahu ka tengah lautan. Tiasa latihanna kitu heula. Jadi ada pertanyaan kieu cenah. Kumaha sih gambaran hati anu kosong ti makhluk teh seperti kumaha? Tidak berharap kepada sesuatu selain Allah teh seperti kumaha? Ayeuna kieu Bu. Bayangkeun heula we. Memeh la ilaha illallah teh bayangkeun. Bayangkeun urang teh kana parahu sareng sakaluarga naik parahu bade ka pulau nu itu di ujung. Bagi ke tengah, bagi poeknya, bagi peting tadi di tengah lautan aya badai. Ceprot, parahu urang hancur. Duka ka mana keluarga ge. Urang ka bagian papan atawa ban angklung, hujan agung dordar gelap poek mongkleng teu katingalina naon gurilap. Gelombang sagede gunung.
angklung mimitan mah ngagorowok ka putra urang, ka bojo urang, ka coroge urang, ka dulur urang, tapi setelah sadar bahwa mereka sudah tenggelam bade kumaha urang Pak? Moal ngagorowok Pak. Paling nah hate hanya Engkau ya Allah yang bisa menolongku. Temukan rasa itu. Temukan rasa bahwa tidak ada yang bisa menolong kita kecuali. Engke uyahni meditasieun. Abdi sok kitu heula. Meditasi heula. Jadi menemukan rasa hati tidak berharap kepada Allah. Temukan hanya Engkau. Hanya Engkau saja ya Allah. Oke, tengah lautan angklung dihanap buaya. Hiu hujan makan orang gesok hayang ngagarnya menyapa komo hiu mah aduh ningali angklung-angklungan makanan eta. Hanya Engkau ya Allah, hanya Engkau yang bisa menolongku. Tamat tuh kayaknya henteu. Da ku Allah dititah usaha gaduh pandangan piwarang upaya ngojay we urang teh tah. Tapi teh saya hanya Engkau yang bisa menolongku lalu usaha. Aya pandangan piwarang renang, aya sampean piwarang ngojay. Bari nah teh mah da moal dugi boro-boro ku leungeun abi anu alit ku kapal ge moal dugi bakat ku tebih-tebihna ka daratan. Kunaon atuh roroesan we pedah we dititah ku Allah. Teu aya tekad, teu aya harapan dugi ka daratan ku pandangan ieu. Tah di dinya. Geus mentok kana batas akhir kemampuan kita sebagai manusia, ku Allah dipinsankeun, pinsan we. Terang-terang tos aya di sisi we di basisir. Dianteukeun ku hiu anu cek urang mah tadi teh bakal ngahakan padahal mah hiu ge makhluk Allah anu dikendalikeun ku Allah dipiwarang ku Allah nganterkeun sapertos kitu kahirupan ge tah cana kana kehidupan nyata ka dieu hanya Engkau ya Allah yang bisa membereskan masalahku tidak ada yang bisa selainmu hanya ketemukan rasa hanyana meditasi heula tiasa naik kapal nu tadi Pak untuk mempermudah menggambarkan bagaimana hati yang hanya Allah saja gitu. Ge cana ka lapangan, cana kana kasus urang nu sabenerna, tah kitu. Engke bakal paham. Soalnya masalah rasa ieu mah hese didefinisikeunna kecuali dengan memahami bagaimana sih rasanya di saat itu gitu. Pami urang ngalaman eta, namanya di sana. Tah kitu Bu, hanya Allah. Jadi mungkin selama ini kita berharap kepada selain Allah. Berharap lunas hutang ku duit, berharap cager caroge ku doa, berharap lainnya kepada selain Allah. Ieu penting kanggo urang pemula mah. La ilaha illallah agengkeun la ilaha illallah. Moal lunas ku duit, moal lunas ku sawah, moal lunas ku aset, moal lunas ku sakabeh perkara anu sok dianggap ku abi bakal lunaskeun illallah kecuali dilunaskeun ku Allah. Hanya Engkau yang bisa melunaskan hutangku. Hanya Engkau yang bisa membereskan masalahku. Kadah ketemu hanyana, tah hanya ieu teh mengesakan Allah. Kita pulang nanti, kita meninggal nanti tidak membawa apapun kecuali hanya Allah dalam hati itu. Sahajalma anu na hatena hanya Allah. Sahajalma anu uihna engke mautna tidak berharap kepada siapapun, tidak menuhankan siapapun kecuali Allah, eta surga. Walaupun teu diucapkeun, da anu pego teu tiasa nyarios, Pak. Tapi na hatena tidak ada apapun kecuali Allah. Ta eta heula ayeuna mah. Uih ka bumi dipraktekkeun. Pamita acan terang mah diseratkeun. Hanya kasusna naon serat? Hanya Engkau yang bisa melunaskan hutangku. Hanya Engkau yang bisa mensolehkan anak-anakku. Mata kunaon atuh budak teh di papatah teh soleh-soleh. Mungkin orang berharap solehna ku papatah urang geus dikerasan, geus dilemesan. Dileuleyan kalah ngahajakeun, dikerasan kalah ngalawan. Atuh kudu kumaha? Marukna arek soleh teh ku leuleus jeung ku keras, padahal mah ku Allah. Jadi bari papayun-payun sareng putra teh, sareng murang kali teh, hate mah ka Allah we junkeun solehkeun pun anak ya Allah solehkeun. Itu. Mata eta teh isyarat ti Allah. Beureun kieu cek karo teh moal soleh teu disolehkeun ku kami mah gitu. Sanajan ku anjeun dikerasan ge, sanajan ku anjeun dilemesan ge, moal soleh. Illallah kecuali disolehkeun ku Allah Subhanahu. Kita bakal sadar hiji mangsa mah da. Tah kitu. Da ka dieuna urang ge ieu teh sinyal, tidak henteu naon nya? Teu kahaja kabeneran henteu. Allah tahu kita punya masalah dan Allah tahu kita berharap kepada selain Allah. Allah tahu. Makanya Allah giring ke sini. Naon alasanna mah? Nu penting suping ka dieu nguping oh iya berarti selama ini teh anu salah. Nah hate urang masih berharap kepada selain Allah. Ngandalkeun sesuatu selain tah engke di lapangan pami aya nu naros dina hate peryogi artos di mana sur setan teh langsung ngewalar ti Allah. Ulah kalah ngabayangkeun sawah, komo sawah batur mah.
Langsung walar ti mana artosna? Ti Allah. Kumaha cara? Kumaha Allah? Kamana neangan anak ka Allah? Kumana neangan ka Allah? Ka pasar nama. Ngan hatena ka saha? Papayun-payun mah sareng jalmi, hatena papayun-payun sareng rebut tawar mah sareng jalmi, tapi hate berharap rezeki ka saha? Ka Allah. Ge disambungkeun di sareng bismillah. Paham teu, Bu? Tapi sakali deui la ilaha illallah, hanya Engkau yang bisa membereskan masalah kami. Ta ngarakiat anu jeung ngumpul, hanya Engkau yang bisa membereskan masalah kami. Hanya Engkau yang bisa membereskan masalah kami. Ngaras satu dengan yang lainnya saling mendoakan. Iranga doana eta ge sudah doa. Siapa orang yang sibuk dikir kepada Allah, dia tidak sempat meminta apa yang dia inginkan, maka Allah akan memberi lebih baik daripada apa yang akan dia minta. Jadi sibukkan ya dikir lah, gampang doa namanya. Lah eta ge doa apa? Siap. Tidak ada hanya Allah, hanya Engkau yang bisa membereskan masalah kami. Gerak engke, wih ti dieu teh. Bareres, Bu. Maunya langsung beres. Kan aya hukum proses. Kayak Allah eta ge. Semuanya melalui proses. Ngan dipasian jalan-jalan we. Jalan-jalan aja. Siap, Bu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Upami teu semangat ku nada anu rendah, asa teu semangat kalah nunutan tinggi kan we kumaha semangatna gitu. La ilaha illallah. Kumaha urang da benten-benten. Abi mah semangat keneh tarik, mangga. Abi mah hoyong lalaunan, mangga. Tingali we. Teu sami teh. Aya nu hoyong laon, la ilaha. Aya. Ngan abi mah di kitu mah kalah meditasi tingkat tinggi kalah. Eta mah tarikeun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Sareng atuh. Nah molohok ibu kalah. Sareng. Meronta-ronta, Bu. Itu padahal mah iya selera humor abi teh meronta-ronta tapi dikir mah teu bisa kitu nya kudu. Siap, Bu. Sareng. Tarikeun cobian. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Dieunekeun, Bu, Pak, dieunekeun. Teking salik wae, tunduh. Eunekeun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Taslah alhamdulillah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak teraskan Ibu. Eunekeun, Pak. Pami ahli tasawuf mah aya tasarana. Tapi henteu kedah diatur-atur. Tuh ka dia dua. La ilaha illallah, la ilaha teu kedah. Sahoyongna we la ilaha. Kunaon mah ke dia kana teu tunduh. Amun kieu mah kan la ilaha illallah, la ilaha. Suka teh kuntul jeung cisir ari pek heulang jeung lalai. Suka teh tunggul teh keur dikir. Efek teh ngadah daing lain. Tapi sakitu. Terus materi matos cekap. Mudah-mudahan kahartos. Teu kahartos ge aya Facebook abdi aya di Haji Matos Berteman. Instagram aya, WA aya kantunnya. Mangga bade konsultasi online ge. Aya nama abdina jadwal di AP. Bilih bade ngariring hayu. Sami di ditu mah kadah nyanak buku cara memperbaiki diri itu. Semedi semangat memperbaiki diri. Bagaimana agar diri ini menjadi lebih baik. Bagaimana suami lebih baik. Carana di ditu mah kitu. Nyanak buku gitu. Itulah seperti gitu. Paham kita nugi ka dieu? Aya nu bade ditaroskeun? Aya 5 menit deui lah. Mudah-mudahan mah teu aya. Karena mata warga terak lah. Bisi pajarkeun teu dipasang kesempatan. Teu kenging naroskeun kedah nama lah. Supaya sampai terek bade engal we kitu. Hapunten bilih sanes bilih tangtos seueur kalapatan. Eta mah tina kalapatan abi nu leresna mah eta mah ti Allah we. Urang mah teu gaduh naon. Jadi kumaha? La hanya Engkau, hanya Allah yang bisa membereskan masalah kita semua. Diwiridkeun. Pios hopi ge dina hate we. Teu la ilaha illallah tapi ku kalimat eta we. Dina hate teh hanya Engkau, hanya Engkau, hanya Engkau yang bisa membereskan. Sepanjang jalan teh kitu we.
lami-lami bersih tenang we hate teh sakitu panjenengan pada KM cekap abdi bade teras ka ape da pidoana we mudah-mudahan tak ieu Bu da moal salamet ka dieu teh moal kecuali disalamatkan Bang hanya Allah yang bisa menyelamatkan kita hingga sampai tujuan teu kada sadar eta kadang-kadang teu sadar ya mata aya bismillah engke diterangkeun lah bismillah nyusul sakitu panjenengan barakallahu li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.